Tak bisa muka panto gara-gara aya nini-nini. Wadul ketangdak, tapi eta aya nu ngabenerkeun tembok, jadi nate ngebu. Tuluy we ite urang ngungsi di imah wae eungap dan nutupan wae panto urang ngungsi we ka Air Petra. Saenggeus kitu teh, ieu teh erek COD-an paket, ari pek mah poek geuninganan rek hujan. Teu kungsi lila teh bener we geuninganan hujan urang nyuhan heula we ayeuna mah tingali meuni rariweuhnya raringkid kieu tibang erek COD-an oge. Keur mah deui ieu teh rada jauh COD-anna teh. Tingalikeun meningkatkeun brib-brib kieu jeung nu di Gemol jeung nu sare jeung nu di tengah nyeta atuh. Tapikeun bae eta ngarah aringeteun ieu teh perjuangan indung bapa. Tah ti sore teh nepikeun ka peuting ieu teh jaba hujan, jaba tiris, jaba kabulusan, jaba raribuk, bararaseut. Anu penting mah calalager we nya araranteng calalager bae dibabawa ku indung kieu oge. Ngarah aya caritakeunun engke pas gede teh sakitu heula we nya.